Apple. Fingers apple ini jambu awis, Pak. Ya teh. Ya. Ya teh. Upamitos asak mah. Teu becrek si eta teh. Dagingna teh. Muhun. Amis. Ah, iya mah. Keunguan gitu. Muhun. Langki mah pa anu gaduh. Abi gaduh hiji tapi duka ka mana anu nyungkeun. Nya ieu mah King Ross. Nah, ini King Ross. Wah, ieu mah. Leres. Ah, naik kana pagar. Kubarada teh kan jadi eta teh. Aya mantap. King Ross. Oke. Lihat. Acan asak dong. Ya, teu acan asak lagi terus ageung kieu. Wuh. Ini yang punya Bapak Haji Rudi.